Mohon maaf sebelumnya saya mau tanya seputar rumah tangga. Satu, bagaimana cara terbaik menobatkan seorang istri yang selalu meninggalkan sholat fardu, sedangkan selalu disuruh dan diberi pengarahan tiap waktu tetap tidak mau. Enggak hese tak bagus gitu mah. Boro-boro sia tuh hese kabehan ge. Jalan keluar nama ayah. Lamun pamajikan kita sholat teu daek baek kawin deui beres. Geus mah bagus gitu mah. Ayo bertanya, Abah Haji, Abah Kiai yang terhormat, saya tinggal di kontrakan yang fasilitas airnya sangat terbatas, bahkan dibatasi. Luas kamar mandi juga sempit. Setiap saya mandi junub, mandi besar, saya hanya menggunakan 1 ember air. Pada saat air saya siram ke badan, ada beberapa tetes air yang mental dari badan ke dalam ember. Bahkan lebih sering lagi air yang ada di jari tangan jatuh ke dalam ember. Pertanyaannya, apakah mandi junub saya sah? Terima kasih. Ulah junub-junub ya. Yes, ulah mandi-mandi, ulah junub-junub. Wah, ternyata mah kebutuhan Kiai. Kebutuhan hirup. Mandi na rapih tetep walaupun kumaha diserahkeun deui ka urang. Eta mah ngaranna taktikna. Praktek mandina diserahkeun ka urang walaupun sempit. Naon salahna lamun emberna dikaluhurkeun. Nah dulu babari teh pokos kitu mah. Ah, ieu masih emas bodoh mah. Si emas bodoh teh mah tuh dikaluhurkeun emberna bila perlu beliangan emberna. Sok gerage. Ya, otak teh mah payah. Yang pertanyaan sih kos kieu. Ngisin-ngisin awak ini udah kadena jadi ayah itu ngaranna saya tono eta kaluhur kan liangan dengan di urang mal ngecer kaluhur ya tama diserahkeun ka urang masing-masing. Mendak hati-hatilah ketika urang mandi junub, carana diserahkeun ka urang. 2, Pak Kiai, saya mau nanya apa hukumnya melaksanakan kurban sedangkan kita belum melaksanakan akikah buat anak. 2, apa boleh kurban atas nama istri sedangkan suami belum? Apa hukumnya? Iya kayaknya tak lain buat nanya. Apa hukumnya kalau kita pinjem apa ya motor orang tapi rusak, apa wajib itu ganti apa tidak? Atas penjelasannya saya ucapkan banyak terima kasih. Nah, kos gimana tuh kudu kukulak wajib pendek mal beres mah. Saya pertanyaan kos saya silakan wajib pendek mal beres. Hukum melaksanakan kurban sunnah, hampir wajib muakkad sunnah. Sedangkan kita belum melaksanakan akikah buat anak, ai korban merenjang nyana, ai akikah jang anak. Eta mah dipilih we ente endek korban endek eka sabodo ente. Acan endek ngekahan anak bae jadi acan korban kula we masalah. Terserah tuh kos gitu. Dek ngekahan anak bae ti heula mangga. Ndek korban bae urang teh heula mangga. Nu bagus mah korban ongkoh ekah ongkoh. Ada tuh caritakeun kana kieu. Euy lamun itu sia kumaha sih? Mbe na 2 beres. Urang korban urang hiji, anak ekahan beres. Mun teu boga cenah embe na teu boga hiji-hiji acan ulah ngomong sia. Kotok jago pencit bakakak ku urang nu ngadaharna urang deui
niat kula korban ieu kotok aju di daharna ku urang deui beres. Aduh dur pet. Kemudian apa boleh kurban atas nama istri sedangkan suami belum? Nunda korbannya saha ye? Maksudnya duit saha ye korban? Kos kiamat pertanyaanna, pan korban teh meureun lu bogana. Nu boga duit pamajikan atau pamajikan? Nu boga duit salaki itu salaki. Hari ieu mah apa boleh kurban atas nama istri sedangkan suami belum? Duit anu saha? Maksud dia ada beredan duitnya nak dek korbanan pemajikan gitu meren hanya hoan sih gue. Jadi duit salaki tapi ngorbanan pemajikan nyana nak encan korban masalah kan kudu bebeja lah ke pemajikan kudu bebeja neng dek di korbanan kukulo kulo dek dipencit di korbanan dong dikorbankan ngaranna korbanan tidak dikula ridho atikos gitu masalah. 2 nomor 3 apa hukumnya kalau kita pinjam motor orang tapi rusak apa kita wajib ganti? Tergantung injemna. Zaid pinjam motor sama Ki Umar dari Pasar Kemis ke Cikupa, kemudian dipakai, ternyata sampai Pasir Gadung stepnya copot, step. Nah balik deui atau lanjut ke Cikupa, cuman dipulangkeun deui setelah Cikupa dalam keadaan step copot, teu wajib ganti. Zaid pinjam motor dari sini ke Cikupa, dijelaskan dari Cikupa ada encang saya mau ke rumah encang saya, belah kiri ada encing, sebelah sononya encong, encing. Sudah bisa ada segala encong. Nah, mau ke rumah encang saya, ya boleh. Berangkat dari Pasar Kemis, mau ke rumah encang di Cikupa, sampai di Pasir Gadung, motor kempes, nggak bisa dipakai. Akhirnya ke rumah encang juga jalan dari Cikupa, motor dituntun sampai Pasar Kemis. Dalam keadaan kempes, nggak wajib ganti, nggak wajib ngompak, nggak wajib. Kalau mau mah dia ngedorong dari sono ke sini nggak apa-apa. Ya, Waalaikumsalam. Motor kan nggak ada suaranya, didorong. Loh kenapa emang? Kempes, makasih ya. Saki Umar di si anak blonda ya. Lu dari Cikupa motor nggak nggak ditungangin ya, kagak, kasihan. Motornya kempes, itu lu nggak punya pikiran emang di sana nggak ada kompak, kagak lah, mau dibalikin seperti adanya aja. Tidak rakatin naon guys. Jadi lantaran eta ginjem di Pasar Kemis ka Cikupa nginjem berarti diizinan. Ketika diizinan berarti mau rusak mau enggak wajib ganti, izin kan. Itu wajib. Zaid nginjem motor di Pasar Kemis ke Cikupa, sampai di Cikupa kuki Zaid dipakai ke Bojong. Nah pas perjalanan Bojong Cikupa rusak, stepnya hilang, copot. Nah begitu dikembalikan ke Ki Umar nanya ini stepnya kemana? Copotnya di mana? Antara Cikupa Bojong. Nah lu kan minjemnya ke Cikupa, iya. Terus dari Cikupa saya pinjam ke Bojong. Mau dilanjutkan ke Bojong. Itu yang dari Cikupa ke Bojong mah gua kagak izin, bego. Gua izin juga lu dari Pasar Kemis ke Cikupa. Nah kalau ini step hilangnya dari Pasar Kemis ke Cikupa, gua nggak tanyain dah. Udah, gua ridho. Tapi ini hilangnya dari Cikupa ke Bojong, itu kan lu nggak ada izin dari gua, wajib ganti. Pas gitu. Bab pinjam meminjam telah selesai dibahas.
nanti diulang kembali kalau Haji Pendi panjang umur. Iya, datang di nyaon teh tak kabab eta tah. Ngaranna geus karolot atuh ngaji. Ieu nggak ngaji karena Allah. Ngaji malah tuh sakadar naon kitu ngaranna supaya naon ngaranna ngaji teh ieu mah micen kelesuan doang, kelelahan. Daripada di rumah nongkrong mani ngaji bagus eta kos kitu ngan kurang polrang ieu kumaha mohon maaf sebelumnya saya mau tanya seputar rumah tangga. Satu, bagaimana cara terbaik menobatkan seorang istri yang selalu meninggalkan sholat fardu, sedangkan selalu disuruh dan diberi pengarahan tiap waktu tetap tidak mau. Enggak hese tak bagus gitu mah. Boro-boro sia tuh hese kabehan ge. Jalan keluar nama ayah. Lamun pamajikan kita sholat tidak baik kawin deui beres. Sama kos gitu mah. Atuh hese teh. Nobatkeun orang juga dan orang lain pugus sorangan ge hese tobat. Komo nobatkeun batur. Lalaunan titahna ancam kurang. Neng kakak geus sabaraha kali kita sholat bae ka neng tapi neng teu daek bae. Awas kakak lamun neng teu daek bae kakak deuk neangan deui nu daek sholat. Ayo kumaha mun neng teh daek salat bae kakak deuk deangan deui bae nu daekeun salat sakitu bae tah mah nyandung burung cenah teh nyaho teuing teh ngaranna naon tah kos kitu neangan nu daekeun salat tah sugan bae rada daekeun salatnya hese nobatkeun pamajikan sebab awewe mah tercipta tina tulang rusuk sebelah kiri anu dihandap bengkok. Cakangjeng Nabi bengkok be awewe mah lamun kurang dilempengkeun sakaligus potong, lamun diantep bae kurang bengkok bae awewe eta. Nasehatan kurang sakaligus aju bae tolak bae kula maka geus tolak bae kula maka bae eta ngaranna peupeus nu kitu ngaranna lalaunan kuduna tuh sebab lamun diantep bae bengkok bae awewe mah. Tah, jadi geus aya ti ditu da ti Kangjeng Nabi na awewe mah teu bisa dinasehatan. Hese nya nama. Komo ku salaki nama dinasehatan ku salaki. Asa ngalojokeun sih kita. Lu hatak kudu dibawa ke pengajian. Teu. Dinasehatan ku salaki coba ge. Di bagahan abi amil bae amil. Yo ngaji amil ayo lamana lawamila pinawnya tu amilin waduan sira matu game sadun pirang-pirang amil lamun mau ikut 100 amil artina non kak artina sanyana amil dina ilmu nawa teh 100 beuh 100 loba amat meureunan angka batur mah teu sakieu cak jangan teh ya ieu mah kakula bae pamajikanna teh hayang aing ngaji sikitu ini bebeja ka anak bapak sia magahan aing kunaon atuh emak pajar 100 amil loba amat nya ka batur meureun 50 nya 20 teu beres pokona magahan pamajikan moal beres bae geus kudu dikabaturkeun bae ka batur sia ngajina lah kaing pajar ngalojokeun 100 amil berarti dituna heuy nyeh henteu hese ahoy batas tek lalaunan. Kedua, bagaimana hukumnya terhadap suami punya istri seperti itu sedangkan suami merasa takut dan malu kepada Allah. Bohong sia lain ke Allah kanyana sieuna sia takut kepada Allah bohong sedangkan suami merasa takut kepada Allah lah lain kanyana sia-sieuna kajawat zakuaing
terima kasih hamba Allah ngaranan deh budak lah. Je orang nu ngana pakahan, orang nu nginkeun imah, orang nginkeun mobil, ngalikeun mobil, kudu urang sieun kanyana. Ji, urang nu ngana pakahan, urang nu ngaimahan, urang nu mangmelikeun mobil. Tah pake kunaon ketika urang rek nyandung sieun kanyana. Itu urang nu bego kan eta. Je, itu urang kurang lempeng sebenarnya urang. Geus jarandong kabeh. Maksudna lamun geus mahi mamejehna salah nyandu rasakeunana ku diri sorangan mun diri sorangan jadi rangda. Ketika orang rumah tangga neuleuh batur aya rangda haji loba anakna karunya mah tetep teu boga salaki. Coba mun aing kos kitu kuduna tuh je tuh akur bae sia mah. Lamun aya we boga anak 3 atau 4 yatim aja teu boga salaki tah ragap dada urang tah cek awe beu mun aing kos kitu meureun aing ge sedih geus satu bebeja ka salaki ka tuh urang da aya yatiman karunya amat ayo ka ibadah mah mumpung hirup ayo tah asana tararis dunia ngeulah tararis dunia itu kira pokoknya boro-boro kos gitu aya anak yatimna 12 hajunya nana geus teu usaha susah aya nu mikah hayang ribu datapan karunya anakna karunya yatim entah kaya teh sok lalaki teh karunya mah teu budak yatimnya dibere yatim dibere nyaon ku majikanna yatim kamari ngobrol jeung mana yatim atuh di kubatu ngobrol atuh jeung yatimna di dinya tayang aing yatim malulu can karuhan can naon geus baderdor can naon geus buara eta awewe bau diciptakeunna ku Gusti Allah turang rusuk kiri anu bengkok. Jadi urang mereka anak yatim bae ge nya nama suuzon bae pajar urang bogoh ka mana bae. Kita kos gitu teh. Urang mereka nini nya nama geus bae. Lah mereka nini eta kan karunya boga incu nya. Je aing jauh ge henteu ka incuna. Hajeun kuku mah ge samera nini wae. Cenah teh apa harepanna mah ka incuna. Sejauh-jauh coba ayo. Jauhnya sapan. Timah kolot ka incu. Aya teh ngalangan sedekah nu geus kitu ngaranna. Eta we bengkok bae tah hararese. Nah carana lalaunan. Lempengkeun sakaligus potong. Geuk hak bae di imah tangga teh. Anakan sih terus. Ngan hak-hakna ieu teu kuat pat. Nah, lamun kurang diantep bengkok bae oe. Geus kitu ti Kangjeng Nabina. Geus kudu kubatu lalaunan ngalempengkeunana urang cara lalaunan insyaallah mun lalaunan mah lalaunan boro-boro sagede urang sagede Kangjeng Nabi be Kangjeng Nabi teh lamun keur diuk dihareupeun imah inget ka Siti Khadijah di Madinah Khadijah pohara amat hiji nya nama berjuang teh lain lalagaan ngadorong berjuang boro-boro dirina hartana boro-boro hartana dirina ge pohara dititah pake berjuang kemenang saminggu Khadijah inget menang deui ke sabulan ai keur inget Khadijah kadang ku Siti Aisyah di tukang pan ngomong nembalan Khadijah yo Aisyah yo Khadijah geus eueuh diomong-omong ieu Aisyah yo geus aya di ditu pan Kangjeng Nabi teh benteng nembalan senyum bae Kangjeng Nabi teh pas kitu tangannya nama teu kebel aja teu kebel hampura sekira teh ya Rasulullah ngaranna ge awewe ieu tuh aya di urang mah pentilok menta hampura eta doang sebelna kos gitu doang tilok aya ti Siti Aisyah mah aja menta hampura nu teu kebel aja ngalendot ka Kangjeng hampura ya Rasulullah ngaranna ge awewe teu naon cek Kangjeng urang apa menta hampura tilo
naon tilo baju beta para ranas di mah. Nah iyalah bagaimana hukumnya terhadap suami punya istri seperti itu. Nah caranya pelan-pelan nasihatin lalaunan, neng geus salat encan kene waktu ieu neng tenang we nya heuh Kak paling ngeunaheun kadengna ku urang ngeunaheun kan mun kitu mah deuk sia-sia dikira salat teh goblok beureunanan geus mulai geus lah kembalikan saja aku ke rumah orang tuaku pulangkan saja beres. Nah coba lah gitu misalnya encan Kak jam seberapa emang iya jam hiji lila kene ieu teh tenang bae geus saya teh jam 2 geus neng encan jam 2 sajam deui ning karena ning heulah jangan ge ngeunaheun jadi tergantung urang na sebenarnya tergantung urangna engke ge nya ngintip ka urang asal urang can salat we Kang salat Kak males nih kajah leli kebal kene ieu cek lagi tuh jadi ginain kan ulah dianggap berat urang nangan nasehatanana jeung sahadat teh lah urang nasihatna asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasulullah aing bener teh dengan nasehatan bisi ngasehatan batur horeng urang ge henteu bisi kitu doang fokus urang ngalarang nonton TV ka anak nonton TV bae sia urang naosok atuh seureurikeun ku anak ge jadiana geus kitu amat sih abah bloon dan saya nyebut belon kaing tuh aku lah ulah abah terus baik kita besar wajah nu kamari teh ya kebo mah ngan seukur daunan doang ngan goblok teh kebo maling tangkal dangder boh khusus wow dipaling yo coba orang cabut tinggal cak kebo goblok tolol cak kebo aing mah daunna doang aing sia tapi suka segitu doang ulaika kal an'am bal hum adall gitu pamajikan lamun ku urang di lalaunan kan jam 4 udangkeun neng udang obat karaktarim kan kayak rek sagedeng deui geus kurang biasa ka masjid balik di masjid gak udangkeun deui kan neng geus jam 5 lewat neng geus lewat didalekeun we ka urang neng jam setengah genep neng geus ulah salat neng nyeun kopi kakak we neng iraheun kan ka hate nyana neng nyeun kopi bae neng geulana kakak teh rek HSD teu kudu salat geus giat kana teh nyeun kopi mah giat malam atuh si Mbak geus aya di hareup si Mbak tuh giat nya ge udah paling ge barang ngirit nyekel gelas mending salat teh bae neng di kakak mah gampang ngopi bisa sorangan ieu tuh kan ngeunaheun kana hatena waktu ieu mau sapu dikit gak salat sia salat ayo salat lain kitu ka awewe mah bow embe ge lumpat gitu tuh jadi carana doang ka awewe. Pertanyaan selanjutnya banget sih pertanyaan. Saya baru bertanya di kampung saya telah berdiri sebuah masjid yang cukup bagus di atas tanah hibah dari pemerintah. Kan tetapi ada beberapa orang yang berpendapat apabila sholat di masjid itu tidak sah dan tidak afdol karena bukan tanah wakaf mutlak seorang. Pertanyaan saya, apa perbedaan hukumnya gitu antara tanah wakaf dari seseorang dengan tanah hibah dari pemerintah? Sekian dari saya, jamaah pengajian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Setan meureun jamaah pengajian doang teu make ngaran jin lah kira-kira. Saya mau bertanya, urusan pertanyaan apa perbedaannya hukum antara tanah wakaf dari seseorang dengan tanah hibah? Kieu salat di masjid atau di mushola dipersilakeun lamun aya izin tinu boga jelema nyieun mushola kemudian diizinkeun mangga beusi rek sarolat di dieu hek
menang orang salat di dinya. Tapi lamun encan aya izin teu meunang. Kecuali tanah tersebut eta diwakafkeun. Dulur kabehan kula ieu ngawakafkeun tanah jang mushola. Berarti bebas tuh mah sebab lain nyana nu Allah. Lamun dihibahkeun mere tamangarana kasaha merekna. Lamun tanah hibah kasaha merekna kasaha kaki Umar kaki Zaid beda. Lamun hibah kudu aya jelema nu dihibahanana. Lamun wakaf eta teh kudu aya nu narima wakafna ngan ai wakaf maka Allah ai hibah majang ka jelema. Aya jelema nyieun mushola tanahna dihibahkeun da jang Ki Umar selama Ki Umar can ngajual mah atuh terus bae salat masalah lamun dipersilakeun. Pemerintah mah kan teu boga tanah. Nagara kan urang nagara mah. Nu urang mana? Pemerintah mah kan kewenangan ngurus selamanya ngajabat. Jabat teu gablek teu naon. Mantak jana diuk di kursi eheng-ehengan eta eureun bae tanyana jadi DPR nah tuh ditinggalkeun da kursi. Ulah babanggaan ku kursi jadi bupati kikieuan bae di kursi asa jadi raja koang-koang. Ulah aja lain kursinya anak teman nu rakyat eta teh nu kos kitu mantak di demo ku rakyat. Sebab nu rakyat demoeun sebenarnya mah. Itu kene gubernur kitu kene presiden emang istana nu saha nu rakyat. Nang milih rakyat dijenengkeun ku rakyat nu mantak dari rakyat untuk rakyat naon deui tah hiji deui kana oleh rakyat kepada rakyat untuk rakyat eta nu rakyat kabeh nya nama kewenanganna ngurus selamanya ngajabat ge lamun teu di demo beres geus sakitu. Nah kuari pemerintah daerah nyana kuari mengizinkan tanah tersebut untuk dibangun masjid, untuk dibangun musola. Nah eta tanah nu saha sebenarnya tanah nu saha nya nama jadi pemerintah encan sah tah jadi wakafna okos di perumahan aya pasok-pasum. Nah eta teh lamun dijieun masjid can sah lantaran nu saha eta tanahna geus ku teh sah lamun Jumat di lain wakaf. Ai salat mah sah. Ai Jumat mah kan teh sah beda salat Jumat jeung salat biasa. Salat biasa di tanah hibat mangga, di tanah pribadi asal dipersilakan untuk salat umum mangga. Tah di pabrik nya nyieun setiap karyawan yang mau salat silakan di situ. Betul loh sama dipersilakan kunyana. Lamun aya jelema nyieun mau salat ini mah untuk keluarga, nu lain salat di dinya doraka. Tinggal gitu doang. Nah lamun diwakafkeun ngaranna geus masjid jame. Jadi setiap masjid anu geus diwakafkeun ngaranna masjid jawe. Nah eta sah pake Jumat. Nah lamun Jumat di lain tanah wakaf teu sah. Kuari kumaha lamun pemerintah mempersilakeun nyieun masjid eta tanahna heula nu saha. Tuh kan? Ieu teh kawakafkeunana teh kumaha? Kan aya wakif, aya mauquf alaihna. Al-waqfu ala masyaratul waqif tah berarti kudu jelas milik dah milik saha ya pemerintah betul bogaeun pemerintah betul bogaeun milik saha itu kan gitu. Nah kumaha lamun model tanah gambrung teh seperti tanah mawat lamun dipikih mah. Nah masyarakat dipersilakan untuk mengelola. Kemudian lu ieu mah ye dimiliki ku pemerintah. Nah setelah dimiliki pemerintah jang kepentingan rakyat. Wari cak pemerintah ieu mah yuk urang babarengan urang jadikeun wakaf. Oh masalah. Urang jadikeun wakaf ieu mah ye tanah mawat tadina nu boga. Nah ieu diolah dikelola ku masyarakat ijang kepentingan naon? Ya kepentingan masjid, kepentingan kantor, kepentingan dan lain-lain sebagainya. Nah iya untuk kepentingan masyarakat urang jieunkeun masjid jame jadikeunlah wakaf. Oh masalah ka rame-rame masyarakat kos gitu ceritana. Nah jadi ieu mah pertanyaanna apa perbedaan hukumnya antara tanah wakaf dari seseorang dengan tanah hibah dari pemerintah? Itu jauh beda. Wakaf mah diwakafkeun
jang sesuai jeung tujuan wakafna. Wakaf masjid, wakaf musola, wakaf pesantren, wakaf majelis taklim, wakaf tanah, teu meunang diganggu, wakaf kuburan teu meunang diganggu gugat sesuai jeung maksud wakifna. Ai tara hibah, hibah teh pemberian dari pemerintah. Nah lamun diberi pemerintah, pemerintah memberikan tanah, dipersilakan kasaha ieu merekna ieu kakarak wakafkeun. Udah jelas lah itu. Nah, sekian dari saya jamaah pengajian. Wallah.